kudu dibuka kembali, diungkap kembali sejarah Republik Indonesia, terutama ku DPR ulangan nyomotan hasilnya doa, ulangan saukul comot am dele leluhur urang atuh baheula memperjuangkeun negara bangsa jeung agama nyawa taruhanana. Musyawarah Bung Karno jeung para pejuang-pejuang sangkan negara ieu merdeka kulantaran di jerona aya Kristen negara urang teh, bahkan lain sekadar Kristen di urang teh aya agama anu sama rasa sama rasa tak eta teh agama di urang teh aya baheula teh geus puguh encek mah di urang ambalaya tah ieu dipikir ku Bung Karno supaya menyatu di Sabang sampai Merauke teh kumaha carana musyawarah mulai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat geus nyana mawarauh jeung para kiai, para penggede lain jeung manusia bae jeung jin ge wau. Jeung jin wau. Urang mah kapanggih jeung jin lumpat. Urang mah kapanggih jeung jin wau. Ka kada kapanggih jeung kunti anak bae urang mah merengkeun. Sapira kunti anak. Lamun aya kunti anak yang sarikeun urang ka dieu sia. Cek kunti anak mau apa? Gua peluk lu. Atuh kudu kitu karang kunti anak. Ih, gak mau dong gitu. Layan bangsa cegana. Atuh urang masieun ku kunti anak we ngene kumaha maju na Bung Karno mah cicing di hutan, cicing di gunung. Tapa heula. Masya Allah. Dipikirlah ku Bung Karno untuk menyatukan bangsa negara, maka dipilihlah ialah negara Republik Indonesia ieu dengan demokrasi. Eta hasil musyawarah jeung para kiai. Ieu carita sejarah. Lumpat ka mamana ge jakitu kajen kumaha ge sejarah bangsa jeung negara urang mah. Lain tadi perjuangkeun Islam teh baheula, tapi lamun urang memperjuangkeun Islam doang di Indonesia, apan kafir teh ambalayah di urang teh, Kristen loba, Buddha loba, Konghucu ambalayah. Nu matak diperjuangkeun terus teh teu merdeka, tapi Bung Karno mempersatukan bangsa jeung negara jeung agama. Iya melalui demokrasi. Aya perjanjian secara rahasia jeung Inggris, aya perjanjian secara rahasia jeung Belanda, aya perjanjian secara rahasia jeung Jepang. Eta mah teu meunang dikemukakeun tama perjanjian rahasia eta mah, kecuali engke lamun geus mendesak karep dibejakeun. Ieu mah supaya nyaho bae. Kos kumaha cenah perjanjian ngaranna ngabejakeun. Teu wali asalnya hobaya bahwa di Indonesia teh perjanjian di Belanda. Di Belanda tegas tertulis ketika perjanjian tersebut teh ieu dirumpak deui ku Indonesia nyerang deui. Ketika perjanjian tersebut jeung Inggris ieu dirumpak Inggris bakal nyerang deui. Ketika perjanjian jeung Jepang eta ieu perjanjian naon moal dibejakeun teh ngaranna lain rahasia tuh. Sia mah bloon. Ieu mah ngabejakeun supaya jauh urang teh kuduna paham tentang berbangsa, bernegara, beragama di negeri pertiwi Indonesia. Sakadar sakit. Masya Allah siga ade. Aya perjanjian khusus. Mentek didelekeun moal merdeka saat eta lamun perjanjian, aya perjanjian nu tertulis di sejarah, aya nu perjanjian tertulis bisa dibaca ku bangsa, aya perjanjian nu teu meunang dibaca hanya orang-orang tertentu. Bisa kitu amat, gitulah negara urang.
jeung negara batur ge kitu bae. Sebab moal pati-pati Belanda ngajajah ka urang, lamun di negara urang eueuh potensi. Garong ge garong deuk naon ngagarong jelema miskin malah ya. Moal aya nu mantak digarong di ditu aya garongeun. Nu mantak eta dibegal aya janga begalna. Kitu mah nyana. Mas teu boga duit teu gablek cincin ge teu make. Baju udut baju ge jore jasa cak copet deuk naon nu dicopet ieu mah. Amankeun nu kos kitu mah geus liwatkeun. Aman. Negara nu madak dijajah ku Belanda aya nu dipake kahayang ku Belanda. Cek Bung Karno sarwajeng lamun aya hiji keluarga nu nomor kahiji dibere, kadua dibere, katilu dibere, kaopat teh dibere, ieu nu bakal berontak engke dina di keluarga. Di tengah-tengah kampung aya anu usaha-usahana maju. Usahana maju, mobilna boga dan lain sebagainya, tapi orang sekitar eta teu pernah ngasaan. Deleukeun ke nya nyen komplotan ka batur. Engke bakalnya diserang batur nu nyerang nyana anu jadi cocolokna. Kajen kumaha ge kitu sebab ieulah potensi garong ka dieu. Tah nagara ge kitu bae. Mentek Irak diserang teh aya nu dipake kahayang ku Amerika. Yaman diserang aya nu dipake kahayang ku Amerika. Sanajan ku ari kadeleuna Saudi Arabia di tukang nama tetep bae Amerika bae. Mantak Turki diserang aya nu dipake kahayang ku Amerika. Nah Bung Karno baheula kahayang Belanda, Inggris, potensi-potensi nu aya di Indonesia nyelundup ka ditu supaya merdeka. Jagona Bung Karno musyawarah. Unik na ya Bung Karno. Ketika Bung Karno aya di Belanda, di Indonesia aya. Eta nu hesena. Urang lamun bisa kos kitu nyandung bae urang mah terus. Supaya ulah kajawan kuno kolot udah mah kos kitu bae pan. Bisa kos kitu teh pake nyandung urang mah. Ye, aya nu ngabejaan neng. Ulah ngeunah kunaon? Ka haji nyandung deui kala di Belaraja. Iraha. Ji, bae aya di dieu. Ieu mah lain lalagaan, kula nyaho di ditu nyandung data yang teu percaya. Unggal pejang ngeukepan kula bae. Aya bae pake nyandung, orang bener di itu nyandung. Tuh, mantap mau libere ilmu kos gitu ku Allah. Mal ini sakalong mal mere kos gitu mah jeung perjuangan eta doang lah, sawah mencong. Teu beres. Ieu keur carita. Tak nu mantak aya organisasi NU eksis di negara emang kumaha gitu. Aya perjanjian Kiai Hasyim Asy'ari baheula jeung Bung Karno tentang mempersatukan bangsa jeung umat. Ulah dikira didirikan NU pada tahun 26 teh aya perjanjian untuk mempersatukan bangsa negara. Ngan nyana dibentuk satu organisasi sosial keagamaan NU Nahdlatul Ulama. Mual dicaritakeun terlalu dalam NU ngan ulah kaget lamun NU banserna huru-hara Indonesia banser kita ngajagaan masjid teu kaget. Satu ketika orang huru-hara jeung Kristen banser titah banser titah ngajagaan kuil titah ngajagaan kitu gereja dan rumah-rumah ibadah nulen ulah kaget. Etalah NU. Geus paham tak encan nu arasup NU sehingga NU seperti kitu corakna. Tuh, siapa mah? Geus nongol teh heula bodoh. Ulah kaget lamun NU teh dijadikan garda ku presiden, lain Jokowi bae mau ngajadikeun bahwa NU akan dijadikan garda di negara Indonesia. Heuh ti jalan zaman sama Jokowi. Jadi baheula ge mangkos kitu sebab aya bergaining NU jeung negara Republik Indonesia.
NU jeung partai-partai lemantak sulusup ke NU teh nyaho kahitut bau makanya hongke kaget secara lahiriah NU seperti mutlak organisasi sosial keagamaan tetapi praktekna kok lain ieu nu kudu dikaji ku otak bangsa Indonesia. Ki Hasyim Asy'ari lain jelema leutik Kiai Wahab lain jelema leutik eta teh menang restu ti Kiai Khalil Bangkalan seorang waliun min auliyaillah. Jadilah NU datang ka kuari eksis tinggal nu nyekel NU na mampu tante bener je tante sakitu kepemimpinan dia kok NU kieu kepemimpinan dia kok NU kieu nah kuari lamun urang neuleuh perkembangan NU memilih ketua ge mani silih jotos tetis berarti teu bener teu nyaho kana aslina NU kula nu diuk bae di imah ge nyaho nu mantak Gus Dur datang ka desa babara kali ngobrol secara umum kitu secara khusus aya jeung kula nyaritakeun tentang NU nyaritakeun tentang bangsa ieu lain lalagan di Indonesia mah ketika urang deuk ngayakeun naon ingat leluhur urang diseret dibunuh dihukum picis dan lain sebagainya untuk memerdekakan bangsa untuk memerdekakan negara Republik Indonesia dipilihlah ieu negara teh negara demokrasi teh sembarangan menyatu dari Sabang sampai Merauke teh lain lalagan satu suara merdeka Kristen merdeka Buddha merdeka Islam geus puguh mayoritas merdeka mantap ayalah ketentuan-ketentuan jadi kepala negara teu meunang ku kafir sebab mayoritas Islam dipilter naon bae nu bakal terjadi agama ku mui jajelema ngan sakadar pemutusan-pemutusan unggul disodorkeun sodoran ti NU rujukan NU Bahsul Masail Minhaj Tufah Raudhah Ahli Sunnah wal Jamaah eksis negara Indonesia kok kuari berani sih mengatakan tolak tilu jadi hiji ti mana panyokotanana kok berani sih anak angkat bisa ngawaris di mana panyokotanana berarti acak-acakan negara Indonesia NU nate eksis apa muina anu menyangkal iyalah jadi pertanyaan seperti etala struktur negara urang secara global tenang orang hirup di Indonesia teh kudu maca kitab asal maca clipping NU geus sarua sebab panyokotanana ieu ti Minhaj Tufah Raudhah nihayah tidinya menang nyokotna dibejakeun rujukan NU itu adalah 4 kitab nihayah Tufah Raudhah Minhaj sakitu geus teu sanksi deui ketika aya keputusan-keputusan NU clipping tahun sekian muktamar di anu iyalah mubatul masail geus ararangeus tentang donor mata donor kitu jantung tentang tulang dan lain sebagainya geus dibahas ku NU teh jalan ka dieu mah ka Banten naon sebabna di Banten mah lain nyaritakeun Bahsul Masail naon nyaritakeun naon atuh lain nyaritakeun Bahsul Masail nyaritakeun naon atuh ge lain nyaritakeun Bahsul Masail naon atuh eta sia teh nyaho teh nu teh nyaho rugi sia ngantak ulah peureum bae ngajina